Lain lain asa terpercaya duit leungit asa teh ku aing ditunda di dieu. Lainnya ya tuyul mah gitu. Kemana sih Jang? Ka hareup wa. Sia, ka dieu lah, ka dieu. Aya naon wa? Pasti nanyakeun bansos. Kemana wae sia teh? Mun ka tinggalina. Aya bae wa, kunaon gitu? Kunaon sok memohokeun sia mah. Mohokeun naon wa ya teh? Mana bansos teh? Dewek di kamar nungguan ya teh. Bansos naon wa? Teu meunang. Lah, montong nipu sia teh Jang. Jih, bener wa. Mun misalna ulah teu percaya, cukup tanyakeun geus itu. Apa ya teh? Je, cemat teh. Elok bener gitu teman. Oke, cara namain dia menang-menang. Duit leungit, bansos teu meunang. Lah, pusing gitu.